Duh, ieu geus ieu bagian gegeroh euy. Gegeroh geus tinggal ya ah maekeun baju euy, lempeng panas. Iya si Dede nya. Balatakeun kada ge inung parat nyeuseuh gegeroh. Iya. Salah kita rek balik can anggeus-anggeus ya. Tinggal sasapu terus rebahan ah. Ah, ngageleh sakedeung bari scroll TikTok ah meuli daster nu alus. Oh, Neng. Ah, geuning datang ka ketrok euy kangki. Salam. Kela. Capek balik gawe teh. Cing buru pangiukeun kopi atuh ya. Capek karak balik gawe, aluk mah tadi teh langsung pangiukeun kopi, keur malila di muka panto. Dan kalah ngoprek HP bari jeung gogoleran wae atuh da. Naon? Gogoleran. Aing teh yo geus gegero ngepel kakarake parat sagala beberes sasapu. Yo ka dieu teu percaya mah ya tempo gerak. Ke mana atuh? Tuh, geus beres. Tuh, beres. Ah, ieu geus beres warungeun ieu jangke peuting. Tuh, geroan geus parat. Tuh, budak ayeuna keur ulin seserian geus dimanian geus dahar sagala. Nya nya tuh hampura geus atuh aya namanya karunya geus bebersih sagala beres pangpecetan we atuh aya namanya geus ulah amuk-amukan we. Itu atuh. Ngingilap, like, komen, sareng subscribe nya.